Ai si emu ya hantunya arek main lahan ibadah aing sugan we daekeun keur naon atuh ulang-ulang wae daripada ulang-ulang mah ya radang amal ya keren teh rek mah keur kieu we radang amal naon bre teu ningali geus marek dibere amal terbalik pokok radang amal naon atuh Kang Haji tah kitu sae lain neangan obeng kembang di imah teuing kusaha eta nu nginjemkeun teu balik pisan teu dibalikeun sugan ieu mah bapakmu gaduh obeng kembang bade nambutkeun banyak Pak Haji jami nyonong seueur dunyana nambut abdi meser atuh ka ditu tong sok kitu itu teh keur mah jalmi teu aya sombong deui tadina we erek mere amal kaalusan atuh minimal boga atuh kitu keur di akhirat teu boga di dieu oge tong sok kitu awon mohon punten abdi lepat prayogi naon namanya teh nya dirinya mah geus mah jalmi teu aya torek deui ieu deui anu tos umroh 10 kali doa na gede ijabah tadi piwarang calik-calik acan beres deh nya astagfirullahaladzim di bulan ku aing oh mun sok tuh cari ka prayogi naon tadi teh tah gitu minimal adab atuh nu bener kudu dibejaan wae di dinya mah adab-adab ge ieu calik ka heueuh erek nginjem obeng kembang aya henteu lain teu mampu meuli ya hampura kalau sana ya dia ngalasan mesin ya kamu naon emang nah teuing loba tatanya nginjemkeun mah nginjemkeun atuh juga mesin langit kitu digantian langit mah lieur ini orang ayeuna mah Assalamualaikum itu ngomong acan ngomong gitu ngomong